dan masyarakat mulai di sawah. Maka dari itu perairan-perairan sawah. Nah, eta oge bapak itu nyieun salah sahiji jalan dina Batu Cadas. Nah, eta tradisi gaya baheula, teman-teman. Doang hirup di zaman POC. Nah, eta POC, Belanda geus aing gagagaan POC segala macam. Pokokna mah urang kudu lestarikan budaya seperti eta salah sahijina ieu kaunikan nu dimangpaatkeun tina Batu Cadas dijieun jalan nya teman-teman. Salah sahijina jalan nu kadua eta menghindari arus cai nupikeun karena galangan sawah, maka ditambahna ku batu leuwih cadas gitu. Oke, sakitu bae saha habis nu arek ulin ka dieu mangga. Ayana ieu teh di Kampung Tangkeban, Pesawahan Tangkeban, Desa Tanjung Sari, Kecamatan Gunung Kencana, Kabupaten Lebak, Provinsi Banten, Indonesia bagian barat. Tah, perkembangan mah meni waas